wabarakatuh. Bagaimana? Apa kabarnya hari ini? Alhamdulillah, semoga senantiasa kita semua diberi kesehatan. Amin ya robbal alamin. Nah, jumpa lagi bersama Ibu Atik dalam pembelajaran bahasa Sunda. Bagaimana? Sudah siap belajar? Siap? Oke, untuk pembelajaran bahasa Sunda hari ini, kita akan belajar tentang istilah olahraga. Tentang apa? Istilah olahraga. Simak baik-baik ya, anak-anak soleh dan solehah. Olahraga mangrupakeun bidang anu kacida luas jeung menarik pikeun dibahas. Ti mimiti rupa-rupa jenis olahraga nu aya, tepikeun rupa-rupa jenis istilah nu aya dina tiap jenis olahraga. Olahraga dina bahasa Inggris nyaeta disebutna sport. Nah, olahraga merupakan bidang yang sangat luas dan menarik untuk dibahas. Dari mulai beragam jenis olahraga yang ada sampai beragam jenis istilah yang ada dalam setiap jenis olahraga. Olahraga dalam bahasa Inggris disebut sport. Nah, jadi ini Ibu akan memberikan beberapa contoh istilah olahraga yang ada ya, baik dari olahraga basket, volleyball, dan lainnya. Kangge istilah anu kahiji nyaeta cemes. Nah, kalau dalam bahasa Indonesia smash itu dalam volleyball. Anu kadua nyaeta ya istilah jambal, anu mana biasana dina olahraga basket, jadi berebut bola di atas. Terus anu salajengna nyaeta pitcher. Pitcher biasana aya dina olahraga baseball. Nah, pitcher itu melempar bola. Nah, kemudian ada istilah gol. Nah, gol itu memasukkan bola ke dalam gawang, biasanya ada dalam sepak bola. Tah, anu nembe teh sababaraha hiji contoh istilah-istilah olahraga anu aya. Ti mulai aya istilah cemes anu biasana dina volleyball, terus aya jambal anu biasana dina basket, aya pitcher anu biasana dina olahraga baseball, aya oge gol anu biasana aya dina sepak bola. Jadi gol teh ngasupkeun bola kana gawang. Nah, itu merupakan beberapa contoh istilah olahraga yang ada dan masih banyak lagi istilah yang lainnya. Nah, Ibu ada tugas nih. Siap-siap ya. Tugasna kerjakeun kaca 78 dugi ka 79 anu bagian nyusun kalimah. Halaman tugasnya halaman 78 sampai 79 yang bagian nyusun kalimah, menyusun kalimah. Ibu kasih satu contoh ya. Yang bagian A itu kan ada arulin, strip barudak, strip diburuan, strip keur. Nah, kalian susun menjadi satu kalimat yang benar. Berarti disusunnya jadinya barudak keur arulin diburuan. Nah, dari bagian B sampai O kalian kerjakan ya. Nanti dikumpulkan lewat Google Form yang Ibu sudah kasih linknya di masing-masing kelas. Karena kalau lewat WhatsApp, file apa, ruang file HP Ibu itu terlalu kecil, jadi mohon maaf tidak bisa kebuka, ada beberapa file yang tidak bisa dibuka. Kalau tugasnya dikumpulkan lewat Google Form, itu udah otomatis masuk dan sudah pasti diterima dan sudah pasti kebuka. Alhamdulillah, pangajaran dina dinten ayeuna parantos rengse. Pembelajaran hari ini sudah selesai. Ibu ucapkan terima kasih dan jangan lupa tugasnya dikerjakan ya. Dan tetap jaga kesehatan. Sampai bertemu di minggu depan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.